Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi urang ningal sawah yuk. Wargi ieu teh pasawahan di Kampung Lokor. Lokor teh salah sawios kampung anu aya di Desa Hegarmanah. Kampung Lokor teh pacaket sareng Kampung Kawung Riung. Tah upami ieu mah balong anu pamasum wargi. Pamasum teh salah sawios warga Kampung Kawung Riung, Hegarmanah, Bumbulang, Garut. Wargi tah ieu saung, tapi sanes saung ranggon nya. Tah upami ieu mah baraya subuh nuju jalan pagi ti Pasir Kihiyang ieu teh. Ieu mayu yuk. Ieu teh Tati. Ieu Cesana. Tah upami anu ieu mah Punena sareng Cejuju. Upami ieu salah sawios bumi warga Kampung Kawung Riung anu pacaket sareng Kampung Lokor wargi. Yuk urang ningal ka pengkerna wargi. Jika hurung karunya eta panasen. Namun kitu. Aduh eta atuh mena karunya panasen bujurna.
sayurna. Tah pami ieu mah jalan Kawung Riung wargi. Nanjak teh